Nuju tanggal tujuh likur, bulan Rajab nu kacatur, nurut kaul anu masyhur, Kangjeng Nabi teh disaur di papaku malaikat nyandak buruk muka sebat lempang nateh cara kilat tunggangan Nabi angkat di Mekah ka Baitul Maqdis tengang golami antawis ku jalma henteu katawis kersana Gusti nu wecis di Baitul Maqdis terasna naik na tangga kancana mi'raj tea kasebatna ka langit Nabi sumpingna tujuh langit sadayana jeung aras nu sumpingan sadayana katut surga narakana Kangjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat rahman anjeuna kuduna sholat muji ka pangeran kabeh jalma anu iman sami pada kewajiban sholat nuli magi temenang di kurangan sholat eta minangkana dina agama tihangna jalmanu luput sholatna nyata rubuh agama.